Kopi ulah punduk iya ulah bingung babarengan hari sauyuna pamandian mari baya sapulo di mana nyeri eta nyeri teuing etok abdi da pangomo la ke etok abdi pangomo geningan cai kopi apa teh magan apa teh delok moa calik sarang abdi apa cepak takat moa donongan pacaket moa ingatan keling manuk-manuk cingkleng anakan singgera eli mecinta kanurim bita ingatan keling manuk-manuk cingkleng anakan singkaru riling ngabela kamerdekaan sok hidung deui tata tata ta hidung cai kolo merah tata tata ta hidung deui sok hidung deui tata tata ta nina bati kok ngolerang turun turun sintren sintren ni widadari namo kembang yon ayona namo kembang yon ayona sentreni widadari namo kembang ayon ayona ari kakua bandung iya kakua bandung di tanah amagan di tanah kajalan curang ula punduk iya ulah bingung gerama bela nang
gua Bandung, iya nggak gua Bandung di tanah Kamagan, di tanah Kamajaya. Ulah pundung, iya ulah bingung gara-gara Gabawera tiang seredet panca silang kacang negara. Ket engket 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 Gabawera tiang seredet panca silang kacang negara. Waktu kuring lapang lagi jemanehna hati letik nyarita, aduh bagjana. Waktu goreng wawu, aduh dagdikduk. Hati nganter manehna, aduh jana pukul baparengan. Hari sauyona, silih asik uti mihema para jati moa buka doi ngarep-ngarep nata tandani setia kena ucang kepadena resmi ngajak tunangan pak uti hema. Cepanona kabungan bikin jawabna kuring nampa cintanya hanti nyala. Di mana-mana, di kampung, di kota, kos kakuncara, kunikmat rasana, sampe asana, jadi reka-reka. Kampung di kota, kos kekuncara,
dalam puasana jadi reka-reka nanamina mata kabita tobat usik aya jang ocit. Nyanggakeun hatur lumayan lebet ka sae mah henteu pamandian mari baya nu aya di kota Bandung kaadilan nu merdeka orang wajib dijunjung. Japati mah pelanggan jana, japati pelanggan jana. Kapungkur katutar hidung, irangan kajampang sari. Kapungkur paturai tinang, ayana napa tepang dewi ragusa balaga puyar diramakan dua mana pamugi gusti ngaganjar nyalamet kesadayana nyalamet kesadayana. Abdi mah alim ka Bandung hoyong ka Sumedang wae. Abdi mah alim di kantor urang cepaheut hoyong sasarengan wae. Pamiri gamelan nyumponan wirah matengari sagala ulah sok kuwi tangtu nyiksa kana dere sapulo ditulah tali mau acara jeung areula mau acara jeung areula.